Pemirsa, selamat datang di Kusuma Larang TV dalam acara Tarucing Garing. Meong. Asa kumahanya Tarucing Garing teh? Teu lucunya. Rame sih, cepat garing. Da eta we anu garing pisan anu ucingnya. Ucing. Kalabur deh kebakan ucing sok ah. Aya nama aya deui meureunnya anu balaru. Aya meureunnya. Cik di hostna heula. Ti dinya heula we. Oke terakhir. Ya sahil, aduh lucu aja misalnya. Artis, uh-huh. Anu sok ayah, anu Minang ayah di pas bulan puasa. Kabeh artis gak ayah di bulan sok puasa. Nah, asli, artis nu muslim. Tidak ada yang jawab, jadi nasa perjuangan. Artis nu muslim. Lain, salah. Lagi? Manis Sabila. Salah. Nama Tuki. Salah. Hah? Sok, jawaban nate. Ariel Kultum. Ariel Tatum. Oh, Ariel Kultum. Lumayan ya. Untuk permulaan lumayan. Permulaan pasti lucu. Sok, aya teh, Dek. Aya teh. Aya teh nya. Tong ucing deui. Hewan naon anu berucing. Ucing. Hewan naon anu berpendidikan? Oh, sih kabeh hewan gitu berpendidikan. Tikus. Nah, tikus ga. Sok, mang. Berit. Apa tikus teh berit? Ucing persitas. Ucing persitas. Nggak selalu yang lucu ya, nggak selalu. Tapi lain. Nyata, hewan yang berpendidikan nyata. Ayam kampus. Ya. Oh siap, ya, siap, siap. Digeprek mulanya. Sok atuh ye host mah nya, host asa teh ieu. Aya teh. Sok host heula. Aya heula, host heula. Henteu teh ieu heula. Monyet naik kana tangkal tekai, tinggal naon? Imang di bandar 2002. Ya Pak, jokes tahun 2005 kieu keneh. Apa sih naon? Tinggal turunna. Tinggal turunnya. Oh, ya. Okay. Oh, ya. Dan ya. Naik soalnya itu turun kerakunya. Lumayan. Tok dek. Hayam naon anu isuk-isuk tara kongkrongo. Hayam kebenaran. Lain. Hayam kersare kene. Lain. Ayam kampus. ayam lain. Kampus. Naon? Halo. Hayam anu pae. Oke, siap. Sok bi. Ngomongkeun soal hayam, ayo nanya kieu we. Aya 5 hayam. 5 hayamnya isukan dipencit 2, tinggal sisa sebriji. 5 keneh soalnya da isuk dipencit lagi. 5 logika teh tepat kan. Jawab. Kayak boga pertanyaan ya. Apal teh naha anu hotel rata-rata nu bogan orang Cina atau mo naha bet eueuh angka 4. Kalau angka opat karena kapir we mereka naon lain salah. Jadi kieu sebenarnya menurut orang Cina teh angka 4 teh membawa sial. Nah. Tapi sebenarnya lain angka 4 nyen Cina sial. Oh. 98. Kan batur kerame di luar, Cina malah tutup toko. Tutup toko. Siap. Lumayan. Terus siap. Bodor itu bodor. Ya mau ngerti lu anu. Iya, enak. Kata itu nono. Bayi-bayi mah ayam nono romantis. Ayam kampus. Ayam love you. Itu ucing hayam tadi. Gara-gara jokes etanya Gajah Mada eleh perang teh tah. Sok atuh. Aya deui teh. Pahos. Apaan atos cik keneh ieu? Ieu deui. Oh, sok ieu atuh. Eminem, apa lain Eminem kan? Rapper. Penyanyi rapper. Lamun di bus ngaranna jadi naon? Kenek name. Salah. Jadi naon? Ana dari penumpang. Jadi kenan ki? Apa? Tahu. Jadina Emmy John. Oh. Lumayan. Teh sih sebenarnya. Bisa. Bangku naon nu bisa didahar? Bangku. Hah? Apa?
sedikit jauh. Eta jawabana. Bangkuan. Naon sih? Aya naon ieu teh? Jokes kieu anu menyebabkan rupiah melemah. Oh, iki heula. Iki. Tamu, gestar. Hayam naon sok di tangan ku jelema? Ayo bagus, pernah hayam leungit. Tara nonton ya, Hayo sok ini sok ini. Hayam leungit. Ada ya? Ada itu pertanyaan. Kan gajah teh keur ulang tahun. Kabeh hewa, kabeh satuan teh geus daratang, iwal teh tinggi, naha can datang? Naon? Tak apa sih naon? Aduh, aku lupa. Lu Lila ting di sepatu lo bating sukuna. Sok bi. Ayang geus kan sih. Bahaya sokala. Naha ken arok kawin jeung ken dedes? Kapan eta tuh? Kan geus. Can acan. Can acan. Cari teh. Can. Ken arok kawin jeung ken dedes. Wah, cukup makan arok we hayangeunna. Soalna ieu nya. Soalna lahirna baheula nyamun ayeuna mah moal jeung ken dedes da leuwih aya nu geulis meureunna nya. Heeh sih. Lain eta jawabanna tapi leuwih rame ieu bae. Ah, sok atuh naon jawaban sebenarna bi? Heeh. Sok ah. Can aya sok ayam. Aya ucing deui atuh ucing deui. Ucing. Eta anu nyeun rame teh anu ucing sebenarna mah. Sok. Teh karakter Star Wars. Karakter Star Wars-nya anu cuek. Star Wars kita apal filmnya? Menyet. Ah, apa sih namanya karakternya? Yoda nya pasti. Wanam kalau meula. Tuh. Yoda. Yoda. Tuh. Kenapa sih? Aduh jodohku pulang. Cok. Cerita dia. Oh, cerita. Kalau jadi duduk lah ya. Aduh, uluduk. Cerita wae gitu. Jadi tahu lah ngedik iya. Ayah si iya. Ayah jelma di ditu tadi tangga. Sok mamawa pantau mobil. Cek bacur teh. Nah, sebenarnya si eta mamawa pantau mobil. Jiga nu gelo, ayah jelma mana diomongkeun teh? Ayah mana kunaon sih mamawa pantau mobil? Jiga nu gelo. Ha, aing teh gelo, sia we teu ngarti. Aing mah mamawa pantau mobil teh, lamun tiis. Tutup pantona haradang buka. Oh. Wah. Ya, lumayan kan pantona kacana dibuka teh. Pantona sih soalnya balik turun mari udud. Oh. Bisa. Soknya. Ya, ya, cerita teh. Aduh tengah ide nya sok. Oke weh tetebakan baheula. Kapas 3 kilo jeung besi 3 kilo. Ieu mah bingung geus. Ditinggalkeun jeung bae. Kabeh ge nyari. Nah. Kan kabeh 3 kilo. Nah, ieu. Nyeri mana suku? Tebak-tebakan di Bennett 2500 di Bennett tebakannya. Eh, deh itu. Si Iki sih gana ya, Iki. Iki masuk rame. Sopi. Kela anu eta teh Ki cerita kena anu rokok teh anu di Palurah. Eta mah anu apaleun. Kode cerita kena. Iya anu iya. Kaca naon numpang beratna? Numpang nyerina? Enggak sih, kita nonton. Wah, tara nonton, kecalikan gajah. Ah, parah tara nonton, iya mah. Setan naon lu bisa nangtungkin motor? Hah? Setan naon lu bisa nangtungkin motor? Kabe setan ya bisa. Bisa lah. Kuntil anak. Baik. Taluk lah, bisa gak tebak. Taluk. Aduh, taluk. Setandar. Standar. Ucing. Ayah benar asli. Ucing. Tahu ucing asli. Gila lu nih. Ucing. Oh, ucing persitas. Ucing naon anu manja. Ucing. Ucing kosan. Ucing takamu. Ucing takamu. Iya apa sih ucing naon? Ya anak ucing manja kan ngetiknya. Ya. Benar. Salah. Gua soe gitu enggak saya. Kau iya orangnya. Orangnya. Ternyata emang orang kan enak tuh zaman tuh geus majunya non mobil kan enak geus aya mobil tuh tanpa kudu tanpa disetir otomatis Tesla mobil Tesla nu bogana di Indonesia mah sudah dikebujar kan berarti kan beberapa tahun mendatang mobil tuh pasti bakal ngapung ya tapi nu nyen ribet mobil ngapung sasok anu mun boga mobil eta ribet
tukang angkot sok ngetem di luhur kan mun ngetem di mana penumpang nu ribet hese du naik ka kada kalapa itu seureuy lucu ya. Terus lah itu di tangkal kelapa itu ya penumpang ngetemna di luhur loh karunya penumpang anu kieu mun dina angkotna keur sorangan aya kan beureun balatna ngaliwat teh ngaliwe kanu itu bade uih kudu parkur heula ye jeung ribet oge deuk turunna si lamun ieu nya kudu make parasut nya nya so kan itu tebakan deh ada itu mesti orang tutup soalnya ya dek sholat lah abi ya cukup sekian di Tarucing Garing episode kali ini, jangan lupa subscribe, like, komen ya guys. Oke, jangan lupa jangan lupa makan karena bahagia itu butuh tenaga.